Nya. Wah, eh aduh kumaha ieu teh aing aduh. Huh, balaga. Kunaon koh? Oh, itu anu ngajamlet euy aduh. Wah, kurang ajar. Kalem, kurang dibantuan. Eh, ulah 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 ulah. Aduh. Balaga. Nah koh, buat ulah diudag segala. Aya, mana teh apalah bahasa kasih di Jogja. Anu ngudagna jadi tersangka. Ah, aduh. Wah, lu bener koh. Nah, buat bisa tibalik gitu koh. Aya, urang ge teu nyaho ah hukuman teh kumaha di Konoha mah. Matak ayeuna mah ulah samalangan. Ngudag-ngudag maling euy, aduh kacau. Balaga. Ah, lu bener ya teh koh. Ah, ulah panen sabeula tuh ah. Oh, atuh mon. Dasar lima hukum Konoha teh rupa wae euy. Sagala we dijajanikeun. Eh, heueuh. Eh, apa ulah mon?